Buka. Buka naon? Oke. Eta Sok sok sok. Siap. Buka celana. Siap. Sok. Siap. Alhamdulillah pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Halintuwo masyarakat. Halintuwo. Porokan nyapatanya dengekeun. Aya aya Pak RT, aya Auda, Aiki, Angkus. Tapas krun kabeh na. Galiung tapat ngokdongan dijadi Allah SWT. Lain ngobrol jeung Pak RT naon? Pak RT bisa ka ditu naon? Lain ngobrol naon? Cik, cik. Jeung Aci jeung ngobrol naon? Cik ngobrol naon? Porokan. Hah? Program naon? Sahan orokan. Baheula. Jadi kayak tadi mah Pak RT mah ngobrol. Kieu Pak RT. Kieu kieu ta Pak RT. Lain dengekeun heula, pan Mang Adeng mah ngobrol ke Pak RT. Nya. Ini heulaan ku Pak RT ayeuna. Ngobrol ke banyak. Pak RT kudu milu ngenekan jeung Aci. Nah, Mang Adeng cicing di dieu jeung Ubud jeung Aci. Baik. Tong. Nya daripada Pak RT carekan wae. Tong. Tong ke mana? Tong di dieu gitu milu. Tong double gitu. Tong kudu kumaha? Tong. Kudu kumaha? Tegakan ayeuna. Besok ya kena Aci ayeuna. Aci. Aci ka Banjar. Ka Banjar. Heuh ka Banjar Pak RT ayeuna. Dong. Tuh nggak ke Banjar. Kieu Pak RT, kieu masukna. Mang Adeng cicing di dieu. Mang Adeng cicing di dieu. Halus euy. Cicing di dieu Mang Adeng mah tong milu. Kieu. Ubun. Kieu Pak RT. Oh. Nya maksudna teh kieu, Acit mah rek ngenekan jeung Pak RT. Tapi eta sih gari kantongna mesti tinggalin. Oh, geus beres tuh dah, moal dibawa dah. Mesti tinggalin eta. Nya si alun. Deni geus milu Deni. Oh. Pada mah di dieu jeung Cicing Ubun. jeung Ubun di dieu jeung Idik jeung naon. Bae. Mama mama naon sok. Moal ada moal bebeja sama eleh. Beja. Saya bebeja jeung ewe. Jual sama lain memang ewe. Nah, saha. Tuh ada geus ya ini mah ini tinggal ini tinggal Ate sisterikeun tuh. Geus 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 mawa geus berengkes. Cicing di dieu. Lucu ate sis. Tong kemana-mana ate sis. Atau sis lucu apa RT rek ini jeung Aci ayeuna. Rek ini ayeuna ka ditu. Dagoan di dieu. Itu denge ke sia tuh eta mah seserian dan mereka ini ya rek ini lagi. Ya aja aja bisa teh aja. Bisa Eta kan eta aja aja sepatuan tadi. Ayo we mah geus sepatu geus beres siap-siap. Geus capit ge ka bisi ka heueuh mesin. Geus bersihan. Kan bae antep dah. Padahal dia di tempat carekan wae. Oh, carekan Bang Adeng mereka ditu cenah. Eh ieu Pak RT mah jeung abi kan tuh. Bawa nya ah udah mereka mau. Tuh, rek mau banyak. Kok kok carekan wae. Bangor, bangor wae di dieu. Tuh, denge ke sia tuh seserikan wae. Ini Pak RT. Ini Pak RT. Terus ieu tah. Rek milu moal. Kieu Pak RT. Beasnya kan sih, beas. Geus mau sakarung tuh dah. Ah, tah beas kade. Ke lemari rek dibawa tuh lemari. Celana ponok ulah celana panjang, celana ponok kan. Celana ponok. Ponok kan celana panjang. Eh. Lain loba cicing di dieu jeung Ubun ngarah teu dicarekan wae. Oh lah. Maaf, maaf moal kan. Nah, apa? Moal ada sini. Tahu udah mah nya Pak RT miring. Nya Pak carekan wae. Carekan wae. Ama aman, aman. Aman naon? Tepas kata aman. Heeh, Pak RT ini teh beng. Gitu. Eta bapakmu aja dibajak ngilu. Iya. Cicing di dieu jaga. Ngilu euy. Hah? Sudi mawan oge. Sudi mawan oge. Entong. Wae aduh. Eh, entong cicing. Dicarekan wae Pak RT mah. Cicing. Atuh ngilu mah angger keneh meureun. Sok Mang Adeng ngobrol naon, Pak RT mah eta nu ngobrolkeun teh. Tah, Mang Adeng ngobrol naon. Masuk. Tah eta kade su. Jeung geus berengkes teh jeung ranginang geus bawa. Ngobrol naon atuh? Ngobrol naon? Dendang. Oh. Heeh. Dendang masyarakat. Dendang Eta mobilna geus ieu bensinna kade. Si ahad ah. Geus diselah da mobilna diselah. Banna kade eta banna bisi Ye, dua, Make ban kereta api dah. tilu. Iya, anjing tuh rekam. Heeh, naon nek diobrolkeun naon. Kagak, hiji, dua. Eh, eta diobrol saya sok kabulin, ayeuna jam 9. Naon nu diobrolkeun? Sok sok cik cik bisa rek naon ngomong Naon naon. ngomong naon? Ngomong masyarakat ini. Ngomong masyarakat. Oh, jadi mah. Nah, kayak Pak RT yang kali ka ditu. Ada jadi RT di dieu bae. Ganti. Ganti saiki. Banyakna kumaha? Kai. Tah eta kade eta naon? Kantong anu hideung bawa nu Geus, geus dibawa ke Heeh. Baju Baju, lah, baju, dibere. Baju nu ieu, warna mah rokok, kopi Celana. bawa. Sis berpeteko wae Pak sis. Heeh, dah. Wah, Da Deni ge milu, Deni oge milu, Deni. kabeh Rek dagang cai di ditu. Kabeh. Emang ada biar ngobrol naon ke Pak RT teh. Dedang hui atuh. Heeh, cik sok kumaha tentang hui teh. Hui. Hui bolen, bolet, bolet, hui bolet. Heeh, hui bolet terus. Tetep Ah, eta kade kompor sih. Kompor bawa. Kompor bawa, kompor Wah, bawa. geus bang ge dibawa. Jadi dibawa weh, jadi geunah si gitu urang mah. anjing hayang paleng yes Alah. koplok. Eh, sok ngobrol naon atuh ngobrol. Iya. Eh, sing sok naon. Ngobrol naon atuh. Urang Bisi rek perpisahan Ah, sok gitu. ngobrol naon atuh lain. Heeh. Ulah kada ngedeni. Lain ngobrol naon. Ceh, oh, udah. Ba, ngobrol naon. udah si aneh paguruna tong beselasina. Ya ka Uda, ka Uda eta kopi anu dina Geus. dina teko bawa. Eh, eh, Pasangsang geus dibawa deui Eh, Pasangsang. Anjing we di siapa di Eh, sok atuh ngobrol naon sok kaburu ini Pak RT jeung Auda ini jam Sedap deui. Jam 9, 15 menit deui. Kaburu imsak. Allah anjing anjing ngeunah ngeunah wae. Ya sok ngobrol naon atuh kaburu ini. Eta mah ngeunah wae. Eh, sing sok ngobrol naon atuh ka Pak RT. Tentang Tah eta de teh lamun sanguna di bulan ku daun. Dilewat geus. Di kitu di bulan. Geus lewat dah. Ah, mantap. Bulan Tahu tempe. Alah. Udah kade. Jeung terong da. Lah lantai long teh. Eh, ngobrol naon ka Pak RT teh sok kaburu indit gawat itu tinggal kitu. 15 menit deui. 15 menit deui ini. Urang urang Eta teh urang leupet leupet. Beng, urang Leupet di jerona urang jalan. Beng, jalan oncom. Bala-bala. Bala-bala. Goreng tempe kade goreng. Ora ora naon atuh si selikeun. Eh, Ye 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 comel selikeun. Ini sarua. Ya comel comel asia. Asia bodak anjing. Kamu udah teh. Udah. Masa ngobrol naon? Udah rek ini, ini, RT rek ini dari carekan wae. Wah, udah mah. Wah, jam 11. Masa ngobrol naon? Buka ini. Erek berangkat wae. Angkat mobilna. Angkat urang ge mobil. Diajak. Agak Aiki Aiki Ayuda Paer Aiki ngiring Aiki ge ngiring. Cicing di dieu. Allahu Akbar. Siapa beda-beda teuing anjing. Kai. Ngobrol naon ka Pak RT kaburu ini tuh 10 menit deui. Sok sok ngobrol-ngobrol naon, ngobrol naon. Nya ngobrol naon. Udah udah. Ngobrol naon sok ngobrol naon. Ngobrol naon itu. Sok sok atuh ngobrol naon. Waktu ya waktu. Ngobrol naon. Cantik deui teh. Itu kolor deui. Sok sok atuh ah kaburu ini. Nah, nah atuh sih naon sisilikeun atuh atuh. Oh, atuh. Udah atuh, udah jam. Hei. Waktu 8 menit. Jam diding. Rek ngobrol naon. Ngobrol naon. Heeh. Kembali masyarakat. Eh, Rek ngobrol naon, kabur ini. Rek ngobrol naon. Ah, udah. Pokoknya nitipkeun, nitipkeun, nitipkeun. Nitipkeun. Goreng jengkol kan bisa. Eta aroni geus jahit, aroni geus. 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 Udah hayang ge ayang dembes wae. Besok ngobrol naon atuh keburu ini. Eh, ciwit. Sok keburu ini. Eta popoean teh jahitan heula. Teh make tomat. Tomat ya make tomat. Disisikan. Make tara si entong, make tara si bau. Bau nu penting ngeunah we sama dadakan. Ora. Ya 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 oh comel. Lain comel sok sok Iya, ini iya, iya. sok atuh sok. Sok nak ngobrol naon. Aya. Eta buah teh dibungkus heula teh buah teh. Sok ngobrol naon atuh. Ngobrol naon, sok ngobrol naon. Sok sok atuh. Ojek. Anjing. Udah. Ngobrol sok sok. Iya, 5 menit deui tuh udah geus Buru. beres. Kareta geus buru kempes. Kaburu kempes. Kareta bro. Ngobrol naon. Udah, udah. Eh, kabur. At. Atau si goblok kurang ajar seukeun wae. Hayang aing dieu. Geus sok ngomong naon sok besi pesan besi oleh ti ditu naon naon. Oleh. Aduh, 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 aduh. Atau Eh, Si sok sok ngomong. Ai ai Eh, ya iya sa ah sa teh rana sa. Adeni. Lain. Atesis. Lain. Eh, lila. Iya 5 menit. Eta. Sangu. Selia Mang Oleh. Mang Oleh. Sok sok kabur ini tuh sok naon rek naon. Sawana Mang Oleh. Selia Naon rek pesen oleh-oleh. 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 Oh, ayo. Boronong. Tah, heeh, boronong bisa galing. Wajib. Cicing aja cicing ikut siapa segala. Nang ngendah wae atuh. Arek makan oleh-oleh. Nya. Heeh, arek ngomong-ngomong naon ka Pak RT teh. Goreng tempe teh haneut alah. Naon kerung-kerung. Bener mau ngobrol, mau ngomong. Moal, moal. Kabur ini. Kieu kieu ceritana Pak RT. Awuk geus dibekel can. Awuk awuk. Cicing cit. Udah, udah. Oh, iya, iya, kabur. Heh. Kapangan aja udah ini ke Banjar. Eh, ngomong naon. Urang mah saha wae. Naon. Sepatu, sepatu kan. Assalamualaikum warahmatullahi. Eh, acan. Anjing, anjing, ah, anjing.